Allahil wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati ka'anbiya'i bani Israel. Wa rawa Sufyan as-Sawri, al-ulama'u thalathatun, alimun billah, alimun bi amrillah, alimun billah wa laysa bi alimin bi amrillah, alimun bi amrillah wa laysa bi alimin billah. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka maqlubi, a'tini mahabbatak wa ma'rifatak. Tabarkan bidua Allahumma salli wa sallim wa barik, amin. Wa adim alaina ya basitu ya fatahu bahjata masarrati rabbi shrah li sadri wa yassir li amri bila dha'ifi awatifi alam nashrah laka sadrak wa bi asyairi basyairi yawma idhi yafrahul mu'minuna bi nasrillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Puji sinarang syukur dipayun urang panjatkeun kadat Allah subhanahu wa ta'ala. Sholawat beserta salam pamugia salamina tercurah limpah kapaduka termulia Rasul pinunjul Nabi nugumati paduka termulia nyatana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Digagantun ke keluargina, para sahabat, para tabi'in, atba tabi'in, para ulama sholihin. Raudugi ka urang sadayana selaku umatna, mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatul uzma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu sangat dipihormat pengurus MWC NU Kecamatan Palabuhan Ratu, nu biasa disebatan namina hiji-hijina kan tetapi tengirangan rasa hormat kamarantena. Urang doakeun mudah-mudahan marantena disehatkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Elmuna nu parantos dikocor golontorkeun dijantankeun ilmu nu manfaat dunia akhirat. Digagantun Ais Pangampi Papayung Rahayat kersana Bapak Kepala Desa Jayanti. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala ngajantankeun anjeunna pemimpin anu amanah, pemimpin anu nyaah ka rahayatna sesuai jeung kaidah tasarruful imam ala ra'iyah manutun bil maslahat. Amin ya Allah ya Rabbal. Oke, segenap para kiai, para ajengan, santriin, santriat, ibu-ibu jamaah sadayana, muka tinggalina geus rada talarunduh, suku geus nangunyar, leungeun standar 2, nuduhkeun waktu geus peuting. Alhamdulillah, wengi ieu Allah subhanahu wa ta'ala ngeresakeun urang sadayana kumpul dina ieu panempatan dalam rangka hari ulang tahun Nahdlatul Ulama anu ka-86. Tadi Ketua Tanfidiyah tos nyebatkeun bahwa setiap NU, setiap Nahdien pasti ahlu sunnah wal jamaah. Tapi setiap ahlu sunnah wal jamaah Nahdien, benar. Maka nu model kieu cek barudak di Kobong disebutna nisbat umum khusus biitlaq. Karena nisbat kabagi-bagi, aya nisbat tasawi, aya nisbat tabayun,
Aya nisbat umum khusus bi itlaq, aya nisbat umum khusus min wajhin. Naon nisbat umum khusus bi itlaq? Asy-syai'ani yajtami'ani fi madatin wahidatin wa yanfaridu ahaduhuma fi madatin ukhra. Dua perkara nu kumpul duanana dina hiji tempat tapi masing-masing misah dina tempat anu sejen. Kullu nahdiyin ahlus sunnah wal jamaah walaysa ahlus sunnah wal jamaah nahdiyin. Setiap nahdlatul ulama, setiap nahdiyin ahlus sunnah wal jamaah, tapi itu setiap ahlus sunnah wal jamaah nahdiyin. Benar? Betul saudara-saudara? Betul? Betul saudara-saudara? Betul? Nah, makanya saudara-saudara, kita harus bersaudara. Karena saudara-saudara dengan saudara-saudara semuanya bersaudara. Jadi kalau kita ingin bersaudara, maka saudara-saudara dengan saudara-saudara harus bersaudara. Tapi kalau saudara-saudara dengan saudara-saudara tidak bersaudara, berarti saudara bukan saudara. Mana lah? Tegang ya Allah, masa hukum ya. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, mengikuti Nahdlatul Ulama itu tidak akan bisa tanpa adanya rasa cinta terhadap Nahdlatul Ulama. Betul? Tidak akan ada rasa cinta kepada Nahdlatul Ulama tanpa mengenal apa itu Nahdlatul Ulama. Bu, ibu nuturkan salaki karena naon? Lamun teu karena cinta nuturkeun moal. Siap sehidup semati, bahkan ridho dibawa kana liang cocopet. Eta teh karena bener. Lamun teu cinta nurut moal, mengikuti moal, rela moal berkorban. Maka bapak baheula berkorban ka ibu, belaan poek di kompak ini poek di oboran, leur di itu kan, hujan di hayungan, rela berkorban harta, tenaga, jiwa hanya untuk mimin seorang. Benar? Benar? Berani berkorban karena cinta. Bisa na cinta karena wow, lamun teu wauh cinta moal. Jalan mau ujuk-ujuk di jalan. Cek urang teh bogoh dah. Oke lo. Wow, geucan geus cinta, maka untuk sampai bisa mengikuti harus ada rasa cinta. Tidak akan mampu mencintai tanpa mengenal terlebih dahulu. Tak kenal maka tak sayang maka tak cinta maka tak ada pengorbanan. Begitu kata para pujangga. Maka begitupun kita terhadap Nahdlatul Ulama. Tidak akan mampu kita berkorban untuk Nahdlatul Ulama. Mualela urang nuturkeun Nahdlatul Ulama, lamun urang teu cinta ka Nahdlatul Ulama, bener? Moal cinta urang ka Nahdlatul Ulama, lamun teu kenal Nahdlatul Ulama, maka paling penting untuk sampai kepada derajat mengikuti dan rela berkorban adalah mengenal Nahdlatul Ulama. Siap, urang mau ka Nahdlatul Ulama siap. Ayeuna ulang tahun muka 80 genep tanggal 31 Januari 96 tahun yang lalu, para ulama sibuk. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari membuat qanun asasi, membuat ADART. Ia perlu diceritakan sejarahnya. Siap ngupingkeunana siap. Aya salah setik mengajar. Ibu bapak hadirin hadirat,
ketika runtuhnya Turki Utsmani yang pada saat itu dipimpin oleh Sultan Abdul Hamid II, yang mana saat itu kekhilafahan Turki Utsmani dirongrong oleh orang-orang Freemasonry, di antaranya Israel Farkus, Rothschild dan lain sebagainya, ingin bagaimana menggulingkan pemerintahan Utsmani saat itu, yang pada akhirnya pemerintahan Utsmani runtuh saat itu. Ketika pemerintahan Utsmani runtuh, maka saat itu umat Islam tidak memiliki imam. Maka mereka orang-orang Freemasonry melakukan upaya bagaimana masuk ke negara-negara Islam, masuk ke Indonesia, Panderplas dan Senup Khorgronya. Kemudian Arab yang pada saat itu diincar oleh orang-orang Freemasonry, maka masuk seseorang yang bernama Jeffrey Hamper. Tuh kayak ngarana. Oh tuh ngapalkan orangnya. Maka Freemasonry dia adalah seorang Inggris beragama Kristen, tapi pada saat itu dia hebat luar biasa, hafal Al-Quran, hafal Al-Quran. Masuk ke Indonesia, Panderplas hafal Al-Quran, Sunuk Khorgronyo hafal Al-Quran, tafsir di luar kepala. Urang boro-boro hafal Al-Quran ti Al-Hakumut Anas eta ge lamun rek bulan Ramadan. Ngapalkeun urang ti Al-Hakumut nepi ka Anas. Naon sababna? Sabab lamun eueuh eta moal meunang teh aya. Maka ternyata Jeffrey Hamper masuk ke Arab, dibuat pecah belah di Arab saat itu, yang pada akhirnya kerajaan Arab pun runtuh digantikan oleh Ibnu Saud. Kemudian di antara pengikut Jeffrey Hamper, Behdiana Muhammad bin Abdul Wahab, cikal bakal pendiri Wahabi, anu ayeuna kacau. Itu sejarah. Maka di Mekah saat itu ketika pemerintahan Ibnu Saud, maka Mekah pengikut Ahlus Sunnah wal Jamaah diobrak-abrik di Mekah saat itu. Sahawai ulama nu aya harita diobrak-abrik, bahkan santri-santri nu asalna di Indonesia di Mekah di Arab bingung rek balik kumaha. Dan kabar itu tersiar sampai terdengar oleh ulama-ulama tradisional di Indonesia. Maka berkumpullah para ulama itu lamun ningali kana segatna jama taksir. Ulama ternyata hebatna ya. Ternyata ulama itu di mustakna lain tina alimun, tapi tina alimun isim fa'il segat mubalaghah bimakna kasrah li kasratin fa'ulun aw fa'il li kasratin fa'ulun aw. Terus genap tuh santri, li kasratin fa'ulun aw. Benar tetap ya. Li kasratin fa'ulun aw fa'ilun aw mif'alun aw fa'il. Jadi ini mustaqil yatin alimun alimani alimuna, tapi lamun alimun alimani ulama'u berarti disebut ulama teh jalma kang akeh weruhe anu seueur pengetahuanana. Hebatna ya. Jadi disebut ulama itu adalah kumpulan orang-orang anu seueur pengetahuan ilmuna. Bukan hanya satu disiplin ilmu, tapi mereka menguasai 12 pan ilmu. Nungaran ulama teh ternyata fikih kapanggih, tauhid karampir, sorof kakenyot, nahu kapangku, bilagoh kakolomoh, mantek kakelek, munadoroh. Bah, turun kakak kuasai.
Itulah yang disebut ulama. Dan di Indonesia saat itu punya ulama-ulama luar biasa. Di antaranya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Beliau ulama luar biasa. Beliau ahli hadis. Beliau katalar kutubus sittah. Beliau belajar hadis ke Syekh Mahfud Turmusi. Seorang ulama luar biasa. Bahkan Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari bukan hanya paham tentang hadis, tapi tentang ilmu-ilmu yang lain, tauhid, fikih, tasawuf. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari ulama yang sangat luar biasa. Maka para ulama saat itu, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, kemudian Kiai Wahab Hasbullah dan kiai-kiai yang lain berkumpul untuk membuat komite hijaj karena melihat Arab saat itu ada isu pembongkaran makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ketika muncul isu pembongkaran makam Nabi, otomatis umat Islam bereaksi, khususnya ulama-ulama Nusantara, ulama-ulama Indonesia, sehingga dibuat komite hijaj saat itu menghasilkan 4 poin, dan yang disetujui oleh pemerintahan Arab saat itu hanya satu: tidak boleh melakukan pembongkaran situs-situs bersejarah. Arita teh makom Nabi arek dibongkar. Naon sababna? Karena memicu bid'ah, musyrik, khurafat yang lain sebagainya. Dibongkar situs-situs sejarah dibongkar. Tinggal makom Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya di Madinah saat itu. Rewa umat Islam rek aya pemindahan, rek aya pembongkaran makom Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena manehna nyebutkeun ana musyrik. Padahal pada musyrik mah gampang lah. Diinit ka Jakarta balik deui naon duit katinggalin musyrik tah. Atuh berarti tetegenan-genan eta. Akhirna para ulama terusnya nih teh. Ada ngomong gimana? Teruslah. Sing ada ngegeun ya. Ulama membuat komite hijaj dan ternyata tidak di ACC. SI saat harita Haji Omar Said Cokro Aminoto geus aya Syarikat Islam. Kemudian Kiai Ahmad Dahlan geus aya naon tah ngaranna Muhammadiyah. Maka ulama saat itu membuat satu organisasi secara singkat, lamun diceritakan mundur nangkes nyambung di Kasih Holil Bangkalan. Pokoknya saat harita dibentuklah satu jam'iyah, satu organisasi anu ngaranna Nahdlatul Ulama. Sakali deui Nahdlatul. Maka lamun urang rek bicara tentang sejarah, tentang bagaimana kepedulian terhadap makom Nabi Muhammad SAW, maka ulama-ulama Nusantara mereka lebih dahulu memperjuangkan bagaimana makom Nabi tidak dibongkar. Makanya cicing di Nahdlatul Ulama itu luar biasa. Ayeuna loba jelema nu nyerang Nahdlatul Ulama, mencibir Nahdlatul Ulama, naon peran Nahdlatul Ulama. Lamun rek bicara peran Nahdlatul Ulama dari mulai pra kemerdekaan sampai kemerdekaan sampai pasca kemerdekaan, Nahdlatul Ulama berperan. Dibentuklah organisasi ngaranna Nahdlatul. Hartina naon? Kebangkitan ulama. Nahdlatul di Mustaq tina Sulasi Mujarrad bab katilu tina nawan nahado yanhadu konon maka dijadikan Sulasi Mujarrad bab katilu karena ain atau lam fi'ilna anu huruf halak itu kudu dipatahkeun walamun au ainun bima qad putiha halkin siwa dari sududi tadoha. Nahado yanhadu nahdon meureun dimuanaskeun jadi nahdotun. Dan genah nama Nahdlatul itu sehingga teh masdar maroh cek Alfiyah Ibnu Malik ngadauh wa fa'latun limarratin kajalsah wa fi'latun lihayatin kajilsah. Dan genah nama fa'latun Nahdlatul ngan lamun diartian Nahdlatul berarti sekali kebangkitan anak. Tapi bisa saja benar karena sekali bangkit NU pantang untuk mundur dan tenggelam. Betul? Sekali bangkit NU maka pantang untuk mundur dan tenggelam. Tapi jika ada di jamaah masdar taukid sih. Nahdlatul Ulama, kebangkitan
Jadi NU teh bade manhut bade singkatan tina Nahdlatul Ulama, lain Naumatul Ulama. Nahdlatul lain Naumatul, jadi lain sarena ulama, lain ulama juga kieu sare gitu di titah kakarak goreng gawena jago sebenarnya begitu rumah sare pada dikekeak kurang deh hari ngomong juga halus-halus ngomong ya ada jelematnya masing-masing badan boga kalewian. Jadi orang teh hari tarik dia teh Ustaz Buhai menyengir hati nasi juri gari ngomong terus ngeus. Sakiki pirang-pirang. Maka lahirlah Nahdlatul Ulama. Kemudian ibu bapak hadirin hadirat, peran Nahdlatul Ulama terhadap kemerdekaan pun luar biasa. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari itu baheula pernah dipenjara ke orang Jepang karena dititah nyembah kana matahari, kemudian anjeunna aliman dipenjara Hadratus Syekh 4 bulan sampai maaf tangan katuna cacat. Itu Hadratus Syekh. Ternyata Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari lain wungkul ulama nu ngaji di pesantren, lain wungkul ngajar fikih tauhid tasawuf, tapi dia pun adalah seorang penggerak tentang jadinya kemerdekaan. Lamun wasilah salah satuna teu aya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari teuing kumaha. Teu aya Kyai Wahab Hasbullah teuing kumaha. Teu aya ulama-ulama NU teuing kumaha. Makana ulama-ulama urang baheula mah ribu berjuang bagaimana Indonesia merdeka. Jadi merdeka Indonesia salah satunya adalah peran Nahdlatul Ulama. Gede teh jasana, gede teh jasana Nahdlatul Ulama, gede teh. Maaf, lamun Nahdlatul Ulama teu aya tenggelam. Jangan harap 2023 masih kene bisa muludan, masih kene bisa rajaban, masih kene bisa tahlil. Ayo kan proyek lumayan ya tahlilan. Produk santri itu calon-calon direktur tahlil lumpur. Moal aya. Lamun teu aya Nahdlatul Ulama. Karena aya Nahdlatul Ulama dijaga tradisi-tradisi nu aya, kearifan-kearifan lokal Indonesia nu aya, nu tidak bertolak belakang dengan syariat, maka NU hadir. Sok tingali Indonesia itu kan jati diri bangsa itu ditingali karena aya budayana. Lamun budayana geus eueuh maka jati diri bangsana ge leungit. Maka Nahdlatul Ulama hadir ngaberesan budaya ieu teu bertolak belakang ieu. Baheula mah baheula nu ngaran aya kamaotan itu riweuh, aki-aki nini neangan rokok jeung kalapa ngora disimpen di juru. Alasanana si mayit besi hayangan ngarokok aya di juru. Eta lamun rokona beak berarti dikenyot ku mayit cenah. Lamun rokona teu beak berarti si mayit teu beukieun. Diberena rokok coklat atuh ketot eta mah. Ai ku Marlboro mah pasti biar dak angin-angin. Apakah NU melarang itu? Tidak. Mereka merubah dakwahna teh persuasif gitu, pendekatan. Oh iya, mending kene daripada disimpan di juru urang sedekahkeun. Di keadaan jamaah KB. Jadi indah cara-caranya NU. Dakwah NU itu merangkul bukan memukul. Dakwah NU itu berdasarkan argumen bukan sentimen. Itulah Nahdlatul Ulama. Pokoknya jasa Nahdlatul Ulama lamun rek dicaritakeun panjang luar biasa ngan hanya kamu info deui. Lu inget nang ukur sakitu. Sakitu ge lumayan, wow. Kenal kan Nahdlatul Ulama kenal. Jadi peran Nahdlatul Ulama yang kemerdekaan aya teu berperan teu resep teu kana Nahdlatul Ulama, cinta teu kana Nahdlatul Ulama, cinta teh ku sabab wow aya nama oh sugan teh Nahdlatul Ulama teh naon kaharti oh bener wow kana Nahdlatul Ulama bakal muncul rasa cinta dina hate. Pede jadi orang NU geus makan lamun ngomong naon jasa NU tinggal dicaritakeun berapa banyak jasa Nahdlatul Ulama. Lamun geus muncul rasa cinta
maka bakal timbul kusorangan mengikut. Cek tadi ge moal bisa mengikuti lamun teu moal cinta lamun teu ayeuna wawuh geus muncul rasa cinta siap berkorban jang NU, siap berkorban jang NU, sallu ala nabi. Lamun geus siap berkorban tinggal nuturkeun NU. Maksudna nuturkeun NU teh nuturkeun pelangna, nuturkeun ulama, nuturkeun ulama nu mawa urang, ulama nu mawa urang geus nuturkeun ulama. Kunaon cenah maksud nuturkeun ulama teu nuturkeun nabi. Sementara dina Al-Quran ayatna kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Lamun nya ngaku cinta ka Allah tuturkeun kami Rasulullah. Pertanyaanana urang hirup di zaman Rasulullah henteu? Lamun urang nuturkeun Rasulullah kieu pertanyaanana. Aya hadis Rasul, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salat marane kabeh sacara ningali salat kaula. Pertanyaanana urang ningali itu salat Nabi. Urang ningali itu salat Nabi. Anu ningali salat Nabi saha? Sahabat. Nu ningali salat sahabat saha? Tabi'in. Nu ningali salat tabi'in saha? Nu ningali salat itba tabi'in saha? Saha? Ulama gitu. Saha? Ulama nu mawa urang. Ulama nu mawa urang. Ibu bapak hadirin, bicara masalah ulama karena ulama tiga bagi-bagi. Saur Imam Sufyan As-Sauri ngariwayatkeun ti Ibnu Hayyan At-Tamimi nafsiran hadis dina tafsir Ibnu Katsir kalangan Abu Fida Ismail. Ketika nafsiran ayat Bismillahirrahmanirrahim, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Innama adatun min adawatil hasri. Jeung albiya wa ma bi illa au bi innaman hasar akhir wa qad yasbuqu in qasdun doha. Innama yakhshallaha pasti nawungkul teu aya liana. Yakhshallaha nu mikasieun ka Allah min ibadihi di pirang-pirang hambana Allah al ulama'u. Tingali ayatna objekna lapan Allah ditiheulakeun sementara subjekna dipandirikeun. Ieu jangan batasi subjekna. Bahasa urang nama kieu eueuh deui lamun hayang jadi jalma nu salamat tuturkeun ulama gitu. Naon sababna? Sabab teu aya deui nu mikasieun ka Gusti Allah di pirang-pirang hambana Allah iwal ti ulama. Maka nakunon make nuturkeun ulama karena teu aya deui jalma nu mikasieun ka Allah iwal ti para ulama. Yakhshallah nu mikasieun aya khosyah aya khauf. Bahasa Arab teh khauf hartina sieun, khosyah oge hartina sieun. Mal farqu bainal khauf wal khosyah naon bedana? Khauf jeung khosyah. Khauf rasa kasieun objek nu dipikasieunna makhluk. Sieun teu dahar, sieun tsunami, sieun teu dibere besek, sieun teu dibere besek ya. Sieun kumeong, sieun kusalaki sieun. Itu khauf. Sieun tapi objek nu dipikasieunna makhluk. Tapi khosyah sieun objek nu dipikasieunna adalah Allah Khaliq. Nu ngaran khosyah itu sieun bari ngagungkeun, makana sikap akan berbeda. Ketika sieun objek nu dipikasieunna makhluk, sikap urang lompat. Sieun ku meong deketan meongna jauhan meongna. Sieun ku meongna sampeurkeun dia atau lompat. Jelema aya meong kamari tetangga uing, bakal disampeurkeun. Digegel ku meong, seuri horeng meongna lemong. Ya Allah. Ketika objek makhluk sieun lompat, tapi ketika sieun ka Allah mah lain lompat tapi ngadeukeun. Kudu mengikuti
Mengikuti saha urang atuh? Mengikuti ulama. Nang sababna lamun urang hayang sieun ka Gusti Allah ikuti ulama. Ngan saur Sufyan As-Tsauri, al ulama'u salasatun. Ulama teh aya 3. Nu pertama alimun billah, alimun bi amrillah. Nyaho ka Allah, nyaho tentang Allah jeung nyaho kana perintah Allah. Nyaho ka Allah, nyaho kana perintah Gusti. Tahu tentang Allah, tahu tentang perintah Allah. Nu kadua ulama teh aya alimun billah walaysa bi'alimin bi amrillah. Nyaho tentang Allah tapi teu nyaho tentang perintah Allah. Nu katilu aya alimun bi amrillah, nyaho tentang perintah Allah, walaysa bi'alimin billah, tapi teu nyaho tentang Allah. Abagi sabar hiji cenah ulama teh. Nu ka hiji nyaho tentang Allah, nyaho tentang perintah Allah, nyaho tentang kayak hiji nyaho tentang. Nu kadua nyaho tentang perintah Allah. Barang-barang nyaho tentang perintah Allah, teu nyaho tentang Allah, nyaho tentang perintah, teu nyaho tentang. Nu katilu nyaho tentang Allah, nyaho tentang, teu nyaho tentang perintah. Aya nu nyaho tentang Allah, nyaho tentang perintah Allah. Aya nu nyaho tentang Allah, teu nyaho tentang perintah Allah. Aya nu nyaho tentang perintah Allah tapi teu nyaho tentang Allah. Nu kumaha jalma anu nyaho tentang Allah, nyaho tentang perintah Allah? Fal alimu billah wa alimun bi amrillah alladzi yakhshallaha. Jalma nu sieun ka Gusti Allah, kemudian wa ya'lamul hududa wal faraid. Manehna ge nyaho kana batasan-batasan jeung kana kaparduan-kaparduan. Nyaho tentang Allah berarti nyaho tentang sifat Allah, nyaho tentang asma Allah, nyaho tentang af'al Allah. Jadi itu nyaho tentang zat Allah lain maka murang sama. Ada ulama teh nu nyaho tentang Allah, tentang sifat Allah, sehingga dina hirup jeung kahirupanana merasa diuninga ku Allah. Kapanpun dimanapun merasa diuninga ku Gusti. Cing urang tadi di dieu ngarasa teu diuninga ku Allah, ngarasa teu dipantau ku Allah tadi. Karena aya jelema nyaho tentang ilmu Allah, Allah teh uninga, tapi manehna teu ngarasa dipantau ku Allah. Aya jelema anu nyaho ka Allah bari ngarasa dipantau ku Allah. Maka kenapa kemaksiatan terjadi? Kenapa perzinahan terjadi? Karena merasa tidak dipantau ku Allah, padahal Allah itu alimun bidzatis sudur. Allah diuninga kana perkara dina jero hate jelema bener teh. Nu keur dikareteg, nu can dikareteg gauninga ku Allah. Maka pantas lamun hanya ulama lah yang memiliki rasa takut kepada Allah. Kenapa? Karena para ulama boga rasa diuninga ku Gusti, dipantau ku Gusti, ditingali ku Gusti, didangu ku Gusti. Lamun jelema ngarasa didangu ku Gusti Allah aya mah hawas rewas. Ieu geus penting ngaji teh besok can dibagikeun kumaha. Marukna ketika harwas harewas Allah teu ngupingeun gitu. Bener teu? Ngaji teh hayu we ngaplak-plak. Bagus kunduh oge. Cek hate. Uing teh apal. Tapi nu gigir apal. Lah dia. Nu belah dinya hitut. Cek nu gigir kan gitu. Sae sehat. Hatena geblek majur teh di mana we. Nu gigir teh apal Allah. Apal Allah ningali, Allah nguping. Ustad ari Allah ngupingna kunaon? Allah ngupingna lain ku cepil, ningalina lain ku soca. Allah maningalina ku sifat basorna Allah, ngupingna ku sifat samana Allah. Maka kapanpun, dimanapun kita harus merasa dipantau, dilihat dan didengar oleh Allah.
Benar tuh. Soalnya keretak goreng sekaya. Oh, normal sarua we gitu. Maka ulama itu merasa tak ulama-ulama nu model kitu nu kudu dituturkeun ku urang teh sa di antarana Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Haji Wahbasullah. Mereka adalah orang-orang yang takut kepada Allah. Dan tinggali Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari Pak. Salat berjamaahna tara katinggaleuh, naon sababna ngarasa diuningan ku Allah. Sehingga satu waktu Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari itu pernah demam panas di usia 72 tahun, karena beliau wafat di usia 76 tahun. 4 tahun menjelang kematiannya beliau terkena demam panas. Cek santrina bahasa urang mah kieu mama atos di atulah na tepanana di bumi we. Da mama nuju panas. Kumaha Hadratul Syekh nyariosna? I'lam ya bunayya, bahasa urang mah kieu lah. Tanyawakan ku anjeun santri, saenyana panasna neraka leuwih banget tibatan panasna ieu penyakit mama. Makanya beliau sampai meninggal tidak pernah meninggalkan berjamaah. Eta teh Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari. Beliau menghatamkan Quran setiap malam. Beres maghrib beliau ngajar ngaji. Isana beliau ngajar Ihya Ulumuddin. Lamun barangna ngaji fikih, waktunya dihabiskan untuk mengabdi kepada Allah. Kenapa? Karena dia merasa bahwa dia sedang dipantau oleh Allah. Isin lamun maksiat ke Allah teh ngarasa dipantau ku Allah, makana teu salah. Lamun urang nuturkeun para ulama Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari, Kiai Haji Wahbasullah jeung ulama-ulama nu sanesna di Nahdlatul Ulama. Naon sababna? Karena maranehanana lah anu bakal jadi nuntun urang ke di poe kiamat. Amin ya Allah ya Rabbal. Atuh urang mah lamun Hadratul Syekh ka surga teh mah minimal pangtukangna ya. Hanya ke malaikat. Saya Adin, bagelah aktif tara pengajian. Jarang. Cinta tak? Cinta kalau tuh si Mas Ari dengan belang oke pada di. Agus Mubarok, siap. Bagelah dia utuh. BNU. Osoknya lo hadiran. Dan kadang uduna jarang. Mulai ikut usia kecur tuh jumsah goreng patut timpah dari anu ke goreng patut teh kumaha bisa nuturkeun anak ulama wali aku mau alim wal qadar Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari oge. Karena cek Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari, siapa saja yang mau mengurusi NU maka dia dianggap menjadi muridna Hadratul Syekh Hasyim. Ngurusi lain ngurusi ngapegangan gade. Karena aya kata urus, asal kata nama urus jeung kurus. Urus ngurusi kan itu nanti kurus oke ngurusi maksudnya lain pegangan anu ngurusingkeun lain, tapi anu berjuang di NU untuk kemaslahatan umat insyaallah diaku murid di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Diaku murid Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari. Amin ya Allah ya Rabbal. Tuturkeun ulama nu mawa urang arek istiqomah di Nahdlatul Ulama arek alhamdulillah. Mudah-mudahan urang sadayana dimaotkeun dina kaayaan golongan Nahdlatul Ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin ya Allah ya Rabbal. Jam 12 mujana sakitu nya. Hartos harus beres lah penting-penting tinggal. Sakitu ge cekap, mudah-mudahan aya manfaatna. Simkuring mewakili lembaga dakwah Nahdlatul Ulama nu model kieu rupana saresna memang teu layak dan pantas mimpin di Nahdlatul Ulama di LDNU dengan segala kekuranganna, tapi mudah-mudahan sanajan sarak sakieu bisa hikmahna mudah-mudahan diangkat sami ka Hadratul Syekh Hasyim Asy'ari. Amin ya Allah ya Rabbal. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, disimkuring sakitu ala kadarna mudah-mudahan aya manfaatna. Larasna semata-mata ilmu ti Allah lepasna kaburuan dina diri sim abdi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.